والزام ده والزام سنس kudu netepan anjen alhaya kan era ae haya asyaraniya tegasna era nu bangsa sara painau sena haya eta minal iman tina iman kalu nyata ngadahu ulama al ibadah tu ari ibadah eta isnani dua pasabuna jeung 70 naonana baban pintuna adun ari hiji wasabuna jeung 70 eta pilahayai dina era minallahi taala ku Allah taala wa wahidun ari nu hiji eta pijami anwa'il birri dina sakabeh pirang-pirang warna kaalusan. Jadi ibadah teh ayat 72 pintu. 70 hiji aya dina era ku Allah. Hiji mah aya dina sakabeh pirang-pirang warna kebaikan. Jadi gegedeana mah ibadah teh aya dina haya. Sebab di mana jelma anu gede ka era ku Allah, imana gede. Al iman wal haya kurona ujamiha. Iman jeng era ma sopa barengan. Jelma kurang ka era imana litik lain eraan. Wapil hadis dina hadis istayu era aranjin minallah ku Allah ta'ala haqqol haya. Kalawan sabener-bener era. Kalau nggak ada sahabat, inna sana abdi. Eta nastahi isin abdi ya Rasulullah. Walhamdulillah ari sadaya puji eta lillah kagungan Allah. Kalau nggak ada Rasul laisa lain. Naon dalika itu inna nastahi. Walakin naman tapi nari jelma istahyanu eraman minallahi ta'ala. Allah ta'ala. Paliapan mangka ngaraksa man arosa kana sirah wa ma jeung kana perkara uia anu diwadahan itu ma kuroksa wal batna jeung kana beuteung wa ma jeung perkara hawa nu ngaweng ku ieu ma wal yadkur kudu inget man al maut kana maut wal bala jeung kana buruk. Waman sahabat jelma aroda nunga maksud man al akhirat takana akhirat. Taroka ninggalkan man sinata layak di dunia. Karena papayas kehidupan dunia. Waman sahabat jelma pahala numigawe mandalika. Karena aroda, karena tarka sinata layak di dunia. Pakodistahya nyata era man. Minallahi ta'ala ku Allah ta'ala. Hakol hayai kalawan hakna era. Sahur Rasul aranjen kudu era ku Allah. Kalawan sabenerna era. Sahabat ngawaler kieu inna nastahi ya Rasulullah. Ya Rasul alhamdulillah abdi teh isin ku Allah. Cek Rasul teh cukup kitu lae sadalik. Teu cukup ngan isin ku Allah. Da jalma nu era ku Allah mah bakal ngaraksa sirah jeng anu diwadahan ku sirah. Nu aya dina sirah diraksa panon, cepil, irung, biwi, tarang, rambut, termasuk otak. Kadua ngaraksa beuteung jeng nu aya dieusi beuteung. Katilu selalu ingat kana maot jeng selalu ingat kana bakal buruk. Sabab lamun jelma ngalaksanakeun tilu eta yakin. Mual mampu ngalaksanakan dosa, ciri era usaha ku Allah. Oge, waman aroda lahiroh, jelmanu ngamaksud ke akhirat mah pasti bakal ninggalkan perhiasan kehidupan dunia. Jelmanu ninggalkan perhiasan kehidupan dunia, pakodistaha minallahi ta'ala kolaya.
Nah jelma yakin era nusa bener na ku Allah. Wakana bukti sal pudel rahimahullah ta'ala eta yakulu ngadahu mang pudel omsun hari lima eta min alamat isyakoi tina sapali pirang-pirang ciri cilaka lima rupa ciri nu cilaka iji al-koswah geas pilkolbi dina hate geas hate ciri jelma cilaka kuma ciri nanu geas hate dimana di papatahan teh asa dicarekan untuk tersentuh karena hati malahan dimana hati geus teuas bakal ngarambat karena sakabeh angga hota dak dipinuhan neraka jahanam teh ku jin jeung manusa anu lahum qulubul la yafqahu biha anu dibere hate teu ngarti-ngarti teuas teh kadua wajumudul ain jumudul ain teh hese ngaluarkeun cipanon teuasna panon hese ngaluarkeun cimata ara pernah sedih-sedih acan kitu inget kana dosa oke saat lububu dadari angkum ditakruba watas kuba enayatumu alitas muda. Aku pergi jauh demi untuk dekat. Dan untuk mencucurkan air mata di kalakari. Dan mulai ente kering si panon. Pernah leweh. Ingat karena dosa. Batu istighfar karena kasih suriama. Baru-baru ngecelakin si mata. Tapi nubabari ngucur kenci mata mah wadi kecuali di Mekah. Nah Mekah teh asalnya bakah. Hari bakah teh leweh. Satuas-tuas nah teh jelema. Ketika ningali Baitullah yakin. Tersentuh hatena cipanon nyurulu. Ngan cerik didinya can karuhan. Jadi penembus dosa. Ayanu cerik ingat kana hutang. Duhai kabayar mahal tos di Mekah. Ayanu ciri karena waas. Masa ngimpi dicabakan, BPT itu ngimpi itu. Nah, ibu itu loh. Ayanu ciri ingat dosa. Ayanu malus. Dua jumudul ayanu tak ciri jalan. Saya pernah ngecelakan si mata. Kalau kasih. Wakilatul hayah katilu. Warobah kaupat resepi dunia dina dunia watulul amal jeng panjang angan-angan lain cita-cita panjang lamunan kayaknya bulan anu badai anu eka umuran mual halus eta karena ina puasa rajab cek HTT puasa rajab sunnah. Di situ buat ke puasa Ramadan. Nah waktu mati lu nya. Zaman mandi. Zaman hal. Mandi zaman sekali. Cuma kenangan itu. Zaman istiqbal can karuhan. Luka atau setidia hirupkan itu kamu tai zaman hal nu kudu dimanfaatkeun anu eukeur anu boga tulul amal mah kieu ah keun maengke wae ibadah mah aya keneh garapan nu sejen tulul amal lain jangkung cita-cita tapi panjang lamunan aya ngalamun aya tafakur aya tafakur mah mantap nyaangkeun hate mun ngalamun moekeun hate. Nenda cicing di kobong ngalamun urang di pondok cicing nyari. Ya bangke teh kawin. Wis kawin teh boga pamajikan. Biaya kawin di mana? Ke pamajikan maraban kumaha? Ka eta ngalam. Poek kana otak. Hari tapa.
Tahun gitu santri mah tadabur alam. Hari nu lain kena piknik, tadabur alam urang. Ningali ombak ya Allah, ya kawasa Allah. Ningali bule ngaliwat di cangcuk tungkul, ya kawasa Allah. Tadabur alam. Wih mah kapok ya kepalaan. Pas kadinya ngelor, yang gurun, sama nih ngeresakin, nyumput dewa ya dekat dia. Ngelol di saat itu kurang Ciburu, SMP Ciburu, ya gurun, kan sih nama nih ngeresakin, lah ngantar papa juga. Gue kurang ngelol. Tulul amalnya kan lain, lain panjang cita-cita, halus ya cita-cita ke luhur. Jadi panjang lamunnya. Ek lipat cokora itu tulus saya we di lamun ek ger salat yang gebeg di nah, eta kan lamun ngaranna matak bingung mun tak tafakur mah ningali ciptaan Allah kontak kasan pencipta eta mah alus jadi caang hate tak bening sering ditepikeun tepi rahat di malasom jadi wali ini dina barang sepele. Yang itu tapi api tidak ada ini. Dan wakil rajin dua halal. Lagi panas. Nyiwan di anak pun kiara. Diliwir angin. Murang tabuah kiara. Bari manena teh satu acana ngalamun ningali. Cena Allah tema super hebat. Gening tangkal kiara sakitu gede na buahna sagede lincah. Hari itu waloh nu gigireun arina sagede inung suku buahna sagede diingkul. Padahal mun Allah kawasa mah ieu nu tangkal gede, buahna gede. Ku Allah digeuing. Diliwir angin buah kiara ninggang kana irung. Astagfirullahaladzim. Lamun buah kiara sagede waluh. Ayah tukang main bal jadi wali. Keur main bal, istirahat capek nangkara, akwe di lapang. Cenah Allah teh hebat. Tapi geuning munding mah teu bisa hiper. Moal hiper teh nganukur pieu. Paling gede manuk japati. Ku Allah digeuing. Karena irung mumpra teh japati. Ya Allah ya Rabbi dosa bila mun sebut ini keras entah lupa-lupa saporojo weh karena irung Rabbi tuh jadi tekudoinya ya cara Imam Sibawai kan menang naromat Allah tina barang tepira pada anjena menggeliti ilmu nahu terus jadi darah daging ilmu nahu. Sehingga dina ditanya ku malaikat bun karena kinman robuka kepira. Malaikat ariman kalimah naon. Malaikat tu bisa dina jawab. Isim piil harap tu apa. Tapi malaikat mah ilmuna monoton. Sakit begitu. Sebenarnya orang yang mendalam ilmu tajwidnya. Man robuka pun tan sanes man peduna man pun pai malinan rote naon malah palin malaikat bun karena kin. Wakana bukti. Nanti kita ditunda. Wakana sakit tunda. Rawi. Sarawi-rawi. Kita huruf sawarinya. Alif, lam, ro, tuli non. Hah? Sin. Wakana bukti. Cik nih alih kadeh. Ayah ini makin ini kitab mahal silatim.
Benar. Sirik lah. Wakana bukti sah sirik saya sirik. Sajeng betah eta yatrukoni nungkul kenduanana alkohol bakana hati linungkulkan eta yatrukoni datang duanana alkohol bakana hati pain wajada lamun manggihan haya unsu bidina kolba adjuhda kana juhdual waro'a hato mangka turun haya jeng unsa. Wa ila lam teu wajada rohala balik di haya jeng unsu. Dawuhan saya sirri. Era jeng betah te datang kana hate dua nana menghadap. Aidina hate nate aya juhud jeng waro hato lungsur caricing di denya dina hate. Kumalamun dina hate na juhud ewe, waro ewe, rohala baralik di permios cek haya jeng unsi teh lain bagian abdi di dia mah baralik di wa alamatul mustahi ari ciri na jelmanu erak mah eta adamu wukuhin tetumiba na mustahi pidanbi dina dosa nah, ciri jelmanu erak tara daek ngalakonan dosa isin ku Allah anu sok ngalakonan dosa mah eueuh ka era eta kultu ngucap abdi la'alla bua-bua naon al-murad nu dimaksud bi adamil wuku ku adamil wuku teh eta adamul isron teu ngalanggengkeun ceksim kuring nu dimaksud adamu wuku ihi teh buah-buahan teu ngalanggengkeun da jelma mana nu teu dosa sanajan nu sorbana sagede giribig lah jaman ayeuna mah anger dosa so da dosana nyalampeurkeun cara ningali nu lain mahram kahalangan ku kaca cenah eta mah teu matak jadi dosa. Tungareuna nu make kacamatanya. Jadi kacana kaca cembung. Spion. Kan teu kadeuleu geulis jeung teu naleh. Hay kitu mah make kacamata tadina TV. Kada katingali eta mah. Sarua we. Waqad suilanya tadi tarosan sa Sayyidi Ali Al-Marsofi rahimahullah taala an makna qaulihim. Dina makna dawuhan ulama layakunu tebukti sal murid eta mustaqiman istiqomah fitaubat dina tobat hatta layuk layak tuba sehingga tenulis kenali ka murid naon malak kusimali malaikat nubula kenca dan ban kana dosa istri nasana dina 20 tahun alil murad narinuli maksud eta anau sana murid eta layakau tetumiba murid bimasyati dina masyat aslan sama sekali. Amil murad atanuli maksud anusna murid talayusiru. Tengah langgeng ken murid. Nungka ditu na? Layusiru, kaditu na? Bal, yatubu balik tatobat murid. Wayastagfiru menta pangampura murid alal pori ina pada harita. Pakola ngadawu Saidi Ali Al-Mursofi. Al-Murad nuli maksud eta asani nu kadua. Said Ali Al-Mursofi ditaros pada ayat dawuhan ulama. Tebukti si murid istiqomah dina tobat. Sehingga malaikat nu aya di beulah kenca teunuliskeun karena dosa dina selama 20 tahun. Jadi nu istiqomah kana tobat mah malaikat nu cicing di beulah kenca
moal nuliskeun dosana selama 20 tahun. Nah, nu dimaksud di dinya eta si murid teu pernah pisan ngalaksanakeun maksiat. Atanapi teu ngalanggengkeun maksiat sehingga anjeuna di mana dosa tobat istighfar dina pada harita. Pakola ngadawu ya Sayyidi Ali al-Murad nu dimaksud eta Hasan nu kadua. Tegasna nu dimaksud istiqomah kana tobat dosana teu ngahaja mungkin kana dosa tobat harita keneh. Teu diengke-engke. Jelas eta mah tuh dalam dosa tuli tobat harita kan kaya-kaya wah dosa. 20 tahun teu ditulis kagorenganna sabab wah dosaan lain wah dosaan. Dosana langsung dihapus, dosa langsung dihapus, ditipek gitu. Li annal murida sodik kana sa murid nu bener eta ita waqa di mana tumiba murid bidan bidina dosa badaroga gancangan murid ila taubat ikana tobat wal istighfari jin istighfar pan muhia tuluy dilebur inda dalika dina nalika badaro naon adzan bu dosa alal asar netepan kana tapakna palaya jidu temangian sal malaku sean kana hiji perkara yak tubuh nunuliskeun malak kana se lianau karena sanyana malak eta yam kusu cicing malak aksaro kan loba min saatin tinimbang sajam lalal abdu buari abid eta ya tubuh tobat abid wa yastagfiru istighfar abid kalau benar di mana tumi badina dosa buru-buru tobat istighfar sehingga dilebur can kabur itu yang ditunggu lah ku malaikat dosa sabara jam ta 3 jamnya udah langsung dosa langsung tobat jadi eueuh deui sehingga teu kaburuan malaikat nulis saeutik-eutik acan tina masalah dosa. Fa idza nadama di mana nalang sasal abdu wastagfaro istighfar abid tarokan ninggalkeun sal malaku malaikat kita bata danbi kana nuliskeun dosa. Di mana nalang sasi abid istighfar maka malaikat tukang pencatat amal goreng penuliskan amal dages eueuh deui dages tobatan. Sumalaya apa tulut sama non anal malakain isa dua malaikat eta layak tubani penuliskan malakain ilal ma'asi al qolya kajaba ngucap dia kana qolya sa sohibuha anu ngabogaan qolya. Sebab malaikat dua tara nuliskan maksiat kecuali nuliskan maksiat ucapan jeung pagawean hate mah teu apaleun malaikat dibejana ku Allah. Geuning aya malaikat na kitab naonnya bawa amal hiji jelema wah caang ka bina-bina tapi ka langit ditolak sebab dina hatena eta teu ikhlas. Au qala tangucap ieu Ali al-Mursofi. Pak Alim tu terang abdi kana kana anu wa kana li qauli ta'ala fi ma dina kana jeung kada. Karoman malaikat nu mulia katibin ya alamuna. Karoma katibin ai karoma katibin eta ya alamuna nyaun karoma katibin ma kana perkara tapaluna nu migawe aranjeun. Wal ilmu ari nyao eta guerul kitabah tanpa ayat tulisan paham kudu ngarti anjeun. Ah, tereh tamatnya. Wallahu a'lam lah. Sikap buruk tamatnya.